ditanya, mana RT? Paeh. Misalkan RT Pak, paeh. Man rabbuka? Siapa Tuhanmu teh? Cak RT, kamu nanya. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu teh? Apakah kamu bertanya-tanya? Kaji tilok salat, kapakena makan cilok, mun diajak pulang polohok, jatanggung keur nyieun orok. Ngaji tara salat, kapakena ngakan narkoba, mun diasup dan penjara, nyaselna kabina. Ngaji tara salat, kapakena main bola, mun diajak engke heula, jaker ngenyot susu janda. Aya janda aya? Aya. Kemana? Coba janda nu rada muda ka hareup. وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم سيدنا. Akan disampaikan oleh guru kita Syainal Mukarram Kiai Eyang Santang, lain Eyang Subur, Kiai Eyang Santang yang dari Gajrung. Kepadanya al-waktu wal makan, tafadhol akhirumah. Sallu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjut. Suara Kian Santangnya udah habis. Berkah bulan Rajab muter terus. Jadi mohon maaf kata MC dari Gajru. Apa nanya? Padahal dicuru. Guru aing Kiai Haji Suganda, alhamdulillah. Hakul muslim alal muslim. Haknya orang muslim ketika berjumpa dengan sesama muslim maka hendaklah mengucapkan salam. Cakep. Salam pun ada beberapa variasi, Pak RT, Pak Lurah. Ada salam yang seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu biasanya salam seorang ulama, para habaib, para kiai, para ustadz, tegas dan lugas. Ada lagi yang begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu RT memberikan informasi mandat dari Pak Lurah kalau besok kerja bakti. Ada lagi yang begini. Assalamualaikum. Lah, ada dan dalu. Ayo lagi ya. Yo, mari kita lanjutkan acara selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apal sih ya. MC dangdut. Ayo deh nanti ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atulah molotot ka aing. Mentang-mentang aing tukang lah. Itu biasanya salam berita duka. Innalillahi. Bu, Mang Santi langsung eak. Jogja. Kuli baris. Alhamdulillah. Efek terus ibu corona ce. Gedeng-gedeng berita duka cita, gedeng-gedeng berita duka cita. Aing rada katulungan kudu paeh harita. Bukan perusahaan saja yang bangkrut, bukan saja pemerintahan yang kolaps akan ekonomi, kiai ge bangkrut. Aing ngalamun teh kieu. Persis kucing gering. Asal ngadengin berita duka cita rada haget aing. Yes. Nyambung hirup aing. Tepati paeh deui. Eta santri lamun mantas nyolakeun komo ngebul. Kurang dak eta komo kabakaran lain. Lain kan keur ngaroko masal. Oh, tas nyolakeun meureun. Kopina sabaskom. Termasuk sia iluan. Lagi nyaos sia kali di kilo. Rame di musola di masjid. Oh, teu sama di curug sarua. Dan eta amplopna sok dibedakeun dewasa anak-anak hewa aing mah. Ya kadang-kadang mana sorangan. Batur keur hees ditendang. Urang goblok. Anu paeh. Tuh di masjid. Gerak ka ditu. Lumayan yang beli paket. Aduh batur lelongo ka masjid. Main ge can datang. Geus nongkrong we kieu. Ya Allah ya Rabb. Asal rada katulungan ku alhamdulillah. Terus kiai ge balangkrut. Tanya we guru kula Kiai Haji Suganda. Sarua nya rek WA. Kiai aya job. Oro. Sarua ngarep-ngarep nu paeh. Aduh, Masya Allah, alhamdulillah, amin. Sekarang Allah kasih sehat panjang umur, amin. Ya Allah, ya Robbal. Saya nggak bakalan panjang kalam, suara saya terbatas, ya Bu ya. Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, likulli syai'in alamun wa alamul imani salah. Al-hadis wa qala ulama wahbub ilaka khafa lima bihi walirah matirju tawakkalan ya muslimu. Cenah es lah ya aing geus bengek. Ibu bapak es aing balik. Lanjut, lanjut, biar semangat rahmat Allah dan maghfirah Allah turun kepada kita, dan insya Allah kita umat yang terbaik. Satu saat nanti kita akan dapatkan syafaat di yaumil kiamah dari baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita baca sholawat dulu ya Bu ya. Insya alhamdulillah. Salatullah salam ala Rasulillah. Salat. Salatullah salamullah ala Yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa qul mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ayo bareng salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ngaji tilok salat kan apal tadi ini apal kabakena hulu kotok mun diajak pulohok pulohok malaikat bakal ngaget modar sia. Bu, Pak RT, kalau andai saja kita tidak ada perbekalan yang cukup pulang ke rahmatullah menghadap Allah, mending kalau yang cukup raudhatan min riyadil jannah, kita ada di taman surga Allah, dibangkitkan kelak terjadinya kiamat. Tapi kalau andai saja tidak ada perbekalan yang cukup, mati setiap hari tak lepas daripada pukulan malaikat Munkar wa Nakir. Makanya persiapkan malam hari ini kita bersama dengan para ulama dan insya Allah bakal selamat ketika menjawab pertanyaan malaikat Munkar. Insya Allah. RT ditanya, mana RT? Paeh. Misalkan RT Pak, paeh. Man rabbuka? Siapa Tuhanmu teh? Cak RT, kamu nanya. Wa man nabiyuka? Siapa nabimu teh? Apakah kamu bertanya-tanya? Kaji tilok salat kapakena makan cilok mun diajak pulohok pulohok jatanggung keur nyieun orok ngaji tara salat kabagena ngakan narkoba mun diasup dan penjara nyesel kabina ngaji tara salat kabagena main bola mun diajak engke heula jaker ngenyot susu janda. Aya janda aya? Aya. Ke mana? Coba janda nu rada muda ka hareup. Ya kan janda Pak Lurah ada dua. Yang pertama janda manual, yang kedua janda metik. Ustaz, pengertian janda manual seperti apa? Wow, bodinya seksoi bagaikan gitar Spanyol. Lamun lempang gual geol gutat itek gual geol gutat itek RT nyungsep. Tapi beda dengan janda metik. Seperti apakah janda metik? Allah untungan. Ini gila aing. Eta mah susu lagi expired geus beak. Dikenyot ku RT. Tae. Ya Allah ya Rabb. Mudah-mudahan Allah kasih sehat panjang umur, amin. Ya Allah ya Rabbal. Ya loba baskom sing garantungnya. Ieu teh hasil dakwah Kiai Haji Suganda. Atau penjara muter bae. Oh benar. Terus dikumbahan digantungkeun. Nyahoan. Aku. Ya Allah ya Rabb. Bukan Bu, insya Allah ini hasil karya beliau. Alhamdulillah. Luar biasa, mudah-mudahan kasih berkah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Tujuan malam hari ini saya ke sini tiada lain Karena Kiai Haji Suganda itu senior saya dan para dai yang lainnya. Maka tujuan saya satu, harapannya siapa tahu jadi doa buat saya. Yang kedua, silaturahim saya tujuannya dengan segenap para lapisan masyarakat, para tokoh pemuka agama, termasuk tokoh yaitu pemuda dan segenap lapisan masyarakat. Sugan bae aing jadi kangken ke surga. Misalkan dia orang dia pan ka surga eta ce, sebelum kita melintas harus melintas jembatan Siratal Mustaqim. Jembatan Siratal Mustaqim itu hanya sebesar rambut dibelah tujuh. Tajamnya lebih daripada pedang. Ya kamera aing nangtung nangtung teh ya. Aya. Aing pernah jadi YouTube aing kos kuntilanak. Oh, Aya tenang. Aing keur diuk nangtung kamera cicing bae di YouTube kos kuntilanak. Aman aman. Ya, tapi ini masih gap alhamdulillah. Oh, ketika kita mau melintas yang hanya sebesar rambut dibelah tujuh, tajamnya lebih daripada pedang. 1000 tahun kita nanjak, 1000 tahun kita turun, 1000 tahun kita datar baru sampai ke surga. Di bawahnya api neraka. Teh, ulah ning 1000 tahun. RT karak naik gunung Santri bese sore. Eta ngopina 7 kali. Atau tikungan, ngopi. Atau tikungan, ngopi. Datang ka luhur beres jarak, ieu turun tolol. Alhamdulillah, amin. Tujuan malam hari ini tiada lain Kiai Haji Suganda supaya kelak nanti kita saling menolong satu sama lain, betul. Sebagaimana firman Allah, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Saling menolonglah engkau dalam berbuat kebajikan dan ketakwaan. Andai kata ini malam Kian Santang dengan para dai menjadi sebuah wasilah. Ibu bapak terinspirasi semangat ibadah, mampu meningkatkan kualitas keimanan kepada Allah sehingga semuanya masuk surga. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Kian Santang Pak RT aya di neraka. Kira-kira yang diangkat moal orang dia. Sejak ini bodak. RT yang jadi komando. Kata RT, yuk kita angkat. Itu bukannya Kian Santang di neraka. Wasilah beliau kita terinspirasi semangat ibadah, mampu meningkatkan kualitas keimanan kepada Allah. Apa? Alhamdulillah. Begitupun sebaliknya. Andai kata kami dengan guru kami Kiai Haji Suganda ketika mau melintas ke surga, jelek RT terbek di neraka. Tolong, tolong. Ya Kiai Suganda itu lain RT. Oh, oh Kiai. Apa yang kami lakukan berdua? Dadah RT. Insya Allah diangkatlah. RT dia diangkat. Diangkat tuh Kiai Suganda teh. Raga deui. Ya Allah ya Rabb, alhamdulillah. Ibu, Bu, Bu, ibu sederhana ya Bu ya, ketika pengen ke surga, udah ibu mah malam Jumat dandan aja dah dah. Ya Bu ya, bila perlu pakai daster yang transparan. Ini seperti ini nih. Ini bini Ustadz di rumah udah nungguin pakai daster yang transparan. Ini mau boro-boro. Kadang-kadang salah balik malam Jumat geus saya heula. Pakai daster bolong. Ketek kelihatan. Persis kos pabrik cuka. Hasil dideketan. Pas dideketan dibelai nyocok. Mama apa ini mama? Paniti. Lebok usia. Nyasar dikit ke leher, dicium lehernya. Pahit. Naon eta? Sopel. Mama apa ini mama? Sopel. Lebok. Ayo diajak salah lagi, emangnya aing nyamuk malaria. Nyasar dikit ke jidat, jidat dicium panas. Balsem. Sarua kos bikang aing. Aing pernah sabuting tawur. Panyun bae palurah. Nah, alhamdulillah ya, pakai baju transparan untuk nyenangin suami. Ustaz beli di mana baju yang transparan? Lega ada. Gaul dikit dong. Belanja online. Ngan eta unggal poe 5 kali ka imah. Rupa-rupa nu datang, insyaallah salaki paru-paru. Geus paru-paru batuk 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 batuk. Geus batuk. Pan ulah ngajar apa? Ya Allah ya Rabbana. Ibu pakai baju transparan nungguin suami pulang dari masjid, dari musola. Ketika udah datang pakai make up agak tebelan, udah begitu pakai bola-bola, pakai mirabella, nungguin di belakang pintu, eng eng eng. Mana sih si kemod? Oh baik. Salaki datang, assalamualaikum, sambut, sambut. Bila perlu kita duduk sejenak, istirahat sejenak. Maka ketika beliau sudah ngasih sinyal, ibu tawaran, kosong tawaran, iya, tawaran, pak, kosong tawaran, tawaran cek, arendek, lemah ya, gemblong hanet. Ya Allah ya Rabb, kagak kita mah, naudzubillah min. Ini kekompakan kita sangat luar biasa. Kiainya pada kumpul, aparatur pemerintahnya pada kumpul, betul. Makanya kita harus selalu apa, selalu berkesamaan. Insya Allah ketika selalu bersama-sama menuju surga pun kita akan bersama sama. Awas, lamun Kiai Haji Suganda ketika punya acara tidak didukung, bahaya, kak, nanti gak bakalan bisa ngikutin beliau ke surga. Coba lamun kurang jujur ya ke situ, paeh dia mulai urusan. Cak RT goblok sih ya. Paeh deui. Kepala aku pakai tato. Akur sih jeung kiai. Akur jeung tetangga. Pak RT, ambil mau gantian Pak RT. Kiai mau nge tetangga mau ngurusan. Oh, ya soal wilayah. Mau tidak mau daripada ieu fardu kifayah jadi doraka salembur. Geus aing mandian. Kira aku cak RT mandian ieu. Diseret ku RT. Goblok sia. Tolol. Mandi jeung RT 2. Dijemur, dijemur. Beres di pandian, bingung RT bungkus. Kumaha bungkusnya? Kain kapan sudah terhampar. Ku RT di balangkun. Kumaha cara bungkus? RT dia inget pamajikan sok nyieun lontong. Dikubet ku RT. Kalau bawa kita lihat, oh enggak teh, oh enggak. Selesai dikafankan, mayit butuh disolatkan, betul. Dan itu pekerjaan ulama dan santri, betul. Ayo orai. Pegawai ulama dan santri dulu di zaman COVID-19 ada jenazah yang tidak boleh dibawa pulang. Udah begitu ibadallah dimandiin di rumah sakit, terus dikafanin di rumah sakit, disolatkan di rumah, dan yang nyolatin tim medis Pak Lurah. Ketika disolatin imamnya karena bukan ahlinya, ketika sholat jenazah pakai ruku, tolol. Allahu Akbar. Makmum di belakang bingung. Eng eng. Alhamdulillah. Wah, RT disolatkan jarembungan kiai. Lah, tidak aku nyolatin cak RT. Jangan besok nyolatin. Tapi aku targetnya amplop. Ayo RT nyolatin. Usol, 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 dosol. Kagak beres RT. Selesai disolatkan dia main butuh dibawa ke pemakaman, betul. Ingat kita tidur di Innova. Begitu pula tidur di spring bed. Ukema yang menjadi hamparan kita adalah tanah merah. Ini pembaringanmu jadi tanah yang merah. Taeh tak asup kali yang lahat. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Coba, lamun teu akur jeung kiai, teu akur jeung tetangga, teu akur jeung santri, mayit urang saat teu mawa. Untuk RT di mah cerdas, HP-na Android, merek Samsung. Akhirnya dalam HP-nya ada aplikasi yang namanya Grab. Ditelepon Pak RT, Grab, luncur ke sini. Datang Grab. Ada apa Pak RT? Bawa pocong. Kuburan. Kaget Grab, ah. Pocong. Ya Allah ya Rabb tuh. Kalau kagak akur nantinya bakal berame. Naudzubillahi min. Mudah-mudahan kita dukung terus kiai kita, amin. Ya Allah ya Rabbal. Semoga pondok pesantrennya semakin berkah, amin. Semakin sukses karirnya, amin. Anak ya Allah jadikan anak yang soleh dan soleha, penerus geri lain kalimatillah, penegak agama Allah Subhanahu wa taala, dan insya Allah menjadi prajurit Rasulullah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Prajurit pembela Rasul, bangkitlah untuk agama, bangkitlah, satukan hati, satukan jiwa, musuh di depan mata, lawan dia sampai berdarah, berdarah. Agama dan negara tercinta. Kematian murah harganya, insya. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Al-Fatihah keterbatasan, apabila banyak kesalahan mohon yang membukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.